betul-betul dimanfaatkan, leres-leres dijalankan kesempatan anu berharga kangge amal soleh. Mudah-mudahan subuhan wayana tinggawitan urang sadana gugah teras arangkat ka masjid salami di perjalanan oge sadayana ku Allah Subhanahu wa taala tos dijamin aya dina barokahna nyaeta dua, hiji ampunan Allah Subhanahu wa taala, anu kadua teras distempel nyaeta al hasanah hasanah hasanah, keupatna kiceupna rigigna hasanah. Eta jaminan ti Rasulullah tangtos eta teh wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kalebet diteraskeun kana salat berjamaah oge tolabul ilmi. Tah alhamdulillah subuh anu ayeuna Kemis katilu kajian Arba'in An-Nawawi panginten sakumaha tos janten sabit rutin nyaeta kajian umum dinten ayeuna subuh ayeuna dengan izin Allah oge ieu mangrupikeun anugerah Allah urang tiasa riung mumpulung sareng ti komunitas BPU nya kalebetna nyaeta barisan pejuang ukhuwah di Robi entong adanya nyaeta komunitas umat Islam, anak muda, anak tua dan anak tua banget anu ngahiji dina ikatan-ikatan ukhuwah Islamiyah yanten teu urang ranca bogo hungkul dinten ayeuna mah insyaallah anu baris midangkeun atapi ngaguar kajian Islam, kajian sunnah, kajian syariat agama Islam subuhna ustad muda bari anom kene insyaallah. Laras itu alhamdulillah jenenganana Ustad Ramadan mangga urang kupingkeun regepkeun ieu ilmuna mudah-mudahan barokah kalayan sagala rupi kahormatan oge kesempatan anu manfaat ieu mangga disangakeun ka mentena dina kajian Islam subuh Kemis di Masjid At-Taqwa fa alaihi fa yatafaddal masykura. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin wal hadirat jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah
segala pujian tentu hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah adalah Tuhan yang kita harus selalu memujinya. Kita harus selalu meminta pertolongan kepadanya, dan kita harus selalu memohon ampunan kepadanya. Dan kita berlindung kepada Allah Ta'ala dari segala keburukan pada amalan-amalan kita, dan dari segala potensi jahat yang ada dalam jiwa-jiwa kita. Maka siapa orang yang telah diberikan hidayah, tiada seorang pun yang mampu membuatnya sesat. Dan siapa orang yang telah sesat, maka tiada seorang pun yang mampu menunjukinya kecuali hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah yang saya hormati, guru kita Ustadz Uus Ruhyan, juga asatidz, para kesepuhan, tokoh masyarakat, miwah para bapak, para ibu sadayana. Hapunten weh ieu mah sanes bade tampil janten pribados anu paling berilmu. Ieu mah urang sharing bae manawa manawi aya bahan anu tiasa katampi kanggo pibekeleun hirup-hurip urang sakumaha anu dipiharep. Oge mudah-mudahan bahasan anu bade didugikeun teh bener jeung bener, puguh jeung page, sok sanaos sasieun sabenjeureun. Pada sehat bapak-bapak? Alhamdulillah. Ibu daramang? Damang lahir, damang batin ibu? Damang lahir, damang batin? Damang lahir, batin. Ibu langkung raos Sunda atau Indonesia? Bilih bade ku bahasa Arab. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, tema yang hari ini disajikan oleh panitia yaitu tentang istiqomah di zaman fitnah. Hadirin rahimakumullah, jika kita melihat Al-Quran surat Fussilat ayat 30, Allah berfirman, innalladzina qalu rabbunallah tsumastaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang berkata bahwa Tuhan kami adalah Allah, tsumastaqamu, kemudian orang-orang ini istiqomah, ya. Tatanazzalu alaihimul malaikah, nanti Allah akan memberikan kepada orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah dan istiqomah semasa hidupnya itu, Allah utus malaikat sebagai mood booster. Nah, Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya menjelaskan bahwa ayat ini terkait dengan indal hudur, ya. Jadi ketika orang yang menghadapi sakaratul maut, Pak, kalau mayatnya soleh karena mengatakan dan berprinsip teguh, ya, sampai akhir hayat Tuhannya adalah Allah, lalu semasa hidupnya istiqomah, enak, Pak, karena di akhir hayatnya Allah akan utus malaikat untuk memberikan kabar yang indah. Apa? Wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun, yaitu tentang nikmatnya surga. Bahkan mayat yang soleh, jangankan ketika masuk ke dalam liang lahat, nembe ditandu, Pak, nembe ditandu, qaddimuni qaddimuni qaddimuni, nyuhkeun hoyong enggal lebet ka liang lahat eta. Nah, karena atmosfernya sudah beda, Pak, mayat yang soleh itu. Ketika masuk ke liang lahat, malaikat mengatakan, nam solihan, tidurlah kamu yang nyenyak. Di antawis ke aktivitas, Pak, 24 jam anu paling teu karaos aktivitas naon, Ibu? Bobo nu paling teu karaos mah, ya kan? Salat karaos, ya. Masak karaos. Pami bobo mah sok tara karaos, Pak. Sok Ibu ayeuna kirang langkung tilu sasih kirang bade Ramadan.
Ramadan teh Bu, bayangkan Mbak, tos subuh ngaderes, tos ngaderes dug bobo cenah meh seger engke duha, gugah setengah salapan enjing-enjing, salat duha tadarus deui, bobo deui da kirang seger, gugah setengah dua Pak, salat duhur ngaderes deui, engke meh seger masak dug deui bobo, gugah jam 5 langkung saparapat, salat asar, ibak, masak, ngong adzan Allahu Akbar, menit teu karaos nya dasare ibuna gitu. Kenapa? Karena tidur itu paling gak kerasa Pak. Dan itu digambarkan bagaimana mayit yang semasa hidupnya istiqomah, berpegang teguh Allah sebagai Tuhan, istiqomah sampai akhir hayat, ketika ngedrop di alam barzah atau di alam kubur seperti dia tidur pulas. Makanya istiqomah itu bukan main Pak kesulitannya, karena balasannya langsung surga. Jika kebaikan, kalau kata kuncinya kebaikan Pak, kintena pamingiring pangaosan kebaikan sanes Bu, kebaikan sesah teu henteu sakali-kali mah teu sesah Pak, ngaos kebaikan sesah teu henteu sakali-kali mah, ngapalkeun Al-Qur'an kebaikan sesah henteu sakali-kali mah. Tapi anu paling sesah teh nyaeta istiqomah, tiasa teu urang konsisten dina kasayan eta anu paling sesah. Sok we Bapak ayeuna ngapalkeun 3 ayat gampil Pak sadinten, enjingna 3 ayat gampil, enjingna di 3 ayat apal. Ngan anu sesah teh kedahna 8 ayat tos hafal teh, ngan tos dinten katilu nu 3 apal nu genep laleungit, tah eta sesana istiqomah teh. Sulit kita menjaga hafalan yang telah dihafal, itu sulit Pak. Ngaos 1 juz sesekali mah gampil Pak. Komo bari sedih seret sangsara mah ngaos teh asa teu karaos atuh Pak. Cobi nuju seueur nikmat eta ngaos tabarok ge nembe ta'ud basmalah tabarakalladzi. Quran teh Pak setiap huruf teh da asa ngaalitan atuh, ngaalitan ditutup cenghar deui. Aya nu kitu Bu? Osok. Oh osok Ibu mah osok kata nepi pernah Ibu. Nah gitu. Bapak-bapak ge sami Pak, sok nuju khotib naik mimbar, kan keimanan nuju saya mah Pak khotib teh cekas jelas, da keimanan nuju naik turun da khotib teh ngaalitan atuh Pak. Ditingali teh nuju Jumatan teh khotib teh asa ngaletikan leungit we khotib teh Pak. Uih ka bumi mata bareureum, cek bojo teh naha aya khutbah aya ngiringan salat Jumat teh mata bareureum ciga banteng gitu. Khotibna teu kadenge mamah cenah gitu. Padahal naon sepanjang khutbah teh kulem gitu. Janten hartosna ngalakukeun kasayan mah insyaallah Pak gampil sesekali mah. Tapi nu sesah teh nyaeta urang dawam, urang istiqomah ngalakukeun kasayan eta atanapi ngajaga kasayan eta. Terlebih Pak saurna ayeuna teh zaman fitnah ku F Ibu kade sanes ku P fitnah. Nah bukan fitnah tapi apa Bu? Fitnah pakai fa gitu. Fitnah itu Pak secara umum memiliki makna al-ibtila, al-ikhtibar, al-imtihan, ujian, cobaan. Tapi paminingal terminologi fitnah dina Al-Qur'an maknana seueur pisan. Dina antawis makna anu seueur pisan teh cik urang absen. Selain makna cobaan, ujian, makna nu sanes terjadi teu atanapi nuju terjadi teu ayeuna. Iji cenah dina Al-Qur'an surat Al-Maidah ayat 48, fitnah teh memalingkan dari jalan al-haq
atanapi kebenaran. Terjanten teu ayeuna Bu? Terjanten. Kebenaran teh ayeuna mah mahal, ayeuna teh sulit gitu. Karena apa? Ada salah satu teori Pak dalam bahasan ilmu jam'iyah, al-haqqu bila nidhamin yaglibuhul batilu binidhamin. Pami aya kebenaran al-haq tapi henteu terorganisir. Tah eta sanaos kebenaran tapi terorganisir, tiasa wae peluangna ageung kaelehkeun ku kebatilan anu terorganisir. Terjanten teu ayeuna Bu? Terjanten Pak. Urang gaduh partai Islam Bu, Pak? Gaduh. Tapi nuju pemilu sok eleh atanapi sok kenging. Eleh wae nya Pak nya. Ternyata pergerakan urang teh panginten sok sanaos Islam, partaina masih kene sewang-sewangan. Pami saur pun guru mah Kaha Aceng Zakaria, jantan saur beliau pergerakan teh masih kene ngabring, kedahna berjamaah gitu cenah. Ai ngabring mah kan tekedah teratur, ai berjamaah mah kedah teratur. Pami urang ningal Pak entog meri sok sanaos boyot Bu, ngegeboy atuh kan meri mah boyot. Tapi meri mah kamana-mana sok baris berbaris leres tuh Bu. Da mobil ge atuh sasae-saena mobil saageng-agengna mobil aya meri mentas di jalanan daliren heula atuh Pak ningali baris berbaris sok sanaos boyot meri teh. Tapi beda, ada kucing, ada anjing, dia merasa kuat hebat karena punya taring dan cakar ya. Dia tidak mau berjamaah karena merasa hebat dengan apa yang dimiliki. Tak jarang kita temukan di jalanan punten ucing kagiles sarang sejabina. Tah eta jamaah teh Pak. Janten jamaah mah kedah teratur, kedah terstruktur, kedah terorganisir, gaduh visi misi sareng aya manajemen. Anu kadua anu salajengna makna fitnah dina Al-Qur'an teh aya dina surat Al-Anfal ayat 73. Naon cenah fitnah teh samar antawis kebenaran sareng kabatilan, rada mirip sareng anu kahiji. Anu katilu atanapi bahasa nama syubhatun fil haqqi wal batil. Samar, sesah ayeuna mah mana anu leres, mana anu taleres. Salajengna makna fitnah teh dina Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 47. Naon cenah fitnah teh nyaeta penyesatan. Nya eta dina Al-Qur'an surat punten Al-Maidah ayat 41. Fitnah teh nyaeta penyesatan. Terakhir fitnah teh dina Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 47 ngandung hartos perselisihan pendapat dan tidak bersatunya hati gitu. Tapi Pak, hiji kesimpulan anu pasti seurnya makna fitnah tapi hiji anu pasti dugikeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ieu teh 3 kali. Kumaha cenah? Innas sa'id liman junnibal fitan. Ulangi, innas sa'id liman junnibal fitan. Sesungguhnya kebahagiaan itu diperuntukkan bagi orang-orang yang jauh daripada fitnah. Mafhum mukhalafahnya, kalau orang dirundung banyak fitnah, dia tidak akan pernah mendapatkan kebahagiaan. Kebalikannya lagi, kalau orang banyak fitnah dalam diri dan hidupnya, dia hanya akan mendapatkan kesengsaraan. Terlebih Bapak Ibu, zaman fitnah ayeuna teh punten digambarkeun dina Al-Qur'an ayatna masyhur, dzaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Telah nampak kerusakan fil barri wal bahr, di daratan dan di lautan, bima kasabat aydin nas. Itu akibat dari tangan atau ulah manusia gitu.
Nah ieu teh Pak dina sababaraha penjelasan ulama aya dua fasad. Hiji anu disebat fasad madi, kerusakan anu sifatna materi. Dua aya fasad ma'nawi, nyaeta anu non materi. Contoh kerusakan materi sepertos bencana alam, gempa teh Pak tos 2 pekan ieu tos sabaraha kali di mana-mana, banjir bandang, longsor, kahuruan, ya, termasuk dekadensi moral menikeun atuh Pak ayeuna mah leres dugikeun ka aya nu ngajantenkeun ponakanna nyalira janten budak seks aya, dugikeun ka aya aduh ieu mangisinkeun pisan cenah anjeunna pembimbing ya atanapi kepala di lembaga keislaman tapi memperkosa santriwati, nah dugikeun ka hamil, naudzubillah Pak. Tah ieu teh kerusakan materi, termasuk adanya ketidakseimbangan. Karena dalam Al-Qur'an ada bahasa seperti ini, wala tabkhasun nasa asya'ahum. Kadituna ngajelaskeun tentang kerusakan. Hartosna naon? Ketidakseimbangan seperti konflik sosial, seueur jalmi anu teu jujur, mengurangi timbangan sareng takaran. Eta teh sami Pak, jenis kerusakan madi, nyaeta materi. Naon ari kerusakan anu salajengna maknawi? Tah eta mah kerusakan dalam hal agama. Nalika jalmi jauh dari agama Pak, kerugianna teh ageng sareng menjalar. Punten, ayeuna pami jalmi Pak Bu kakirangan kebutuhan materi, kirang barang tuang, kirang makan, kirang minum, katawis teu dina salirana Bu? Katawis, tingali begung gitu, cigana kurang ngabaso cek ibu teh, katingal Bu, katingal Pak kekirangan kebutuhan jasmani mah. Tapi jalmi anu kakirangan kebutuhan rohani katawis teu Pak? Henteu. Da aya nu teu ngaji 8 bulan tapi angger lintuh aya. Aya. Tapi kakirangan kebutuhan jasmani mah teu katawis. Kakirangan kebutuhan jasmani mah katawis, tapi henteu ngarugelkeun batur. Leres. Aya teu nu begung nepa. Teu aya Bu. Mun aya pasti dibaturan kan gitu. Tapi Pak, jalmi kakirangan kebutuhan rohani, kakirangan kebutuhan siraman rohani teu katawis. Tapi akibatna pasti ngarugikeun diri sareng nu sanesna. Punten, ai pejabat nu korupsi kakirangan teu kebutuhan materina Bu? Henteu. Gajihna ageng, jabatanna oke, tunjanganna seueur. Tapi korupsi keneh ieu tah cigana mah nu kirang suplai kebutuhan rohani, teu katawis tapi pasti ngarugikeun anu sanes. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Tah ayeuna mah urang cobi ya menganalisa kintena di zaman anu model kieu teh naon wae poin anu ngajantenkeun urang teh henteu istiqomah atanapi lalai kitu panginten. Jadi ada beberapa pintu yang menjadikan manusia itu lalai. Apa saja? Muqaddimahnya itu ada di dalam Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 179 ya. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Sungguh kami memenuhi neraka jahanam itu kebanyakan dari golongan jin dan manusia. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Manusia dan jin model ini mereka itu punya hati tapi hatinya tidak memahami ayat-ayat Allah. Lahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka punya mata tapi matanya tidak dapat melihat kekuasaan Allah. Walahum adhanun la yasma'una biha. Punya telinga
tapi telinganya tidak dapat mendengar kebenaran. Ulaika kal an'am. Orang-orang lalai seperti inilah yang digambarkan Al-Quran seperti hewan. Balhum adol, bahkan mereka itu lebih sesat, lebih sesat daripada hewan. Ulaika humul ghafilun, mereka itulah orang-orang yang sesat. Jantan Bapak Ibu salaresna jalmi mah tidituna sae Pak, tidituna sae, tools, software, hardware nanti Allah teh sae, baik secara fisik, baik secara tabiat ti Allah na sae. Matakan ayat hadis kullu mauludin yuladu alal fitrah, setiap manusia atau bayi yang dilahirkan itu dalam keadaan fitrah. Seiring berjalannya waktu, asalnya fitrah suci dari dosa. Cik ayeuna di dieu aya teu anu suci dari dosa? Hadiahna umroh sok. Angkat tangannya, ada? Bapak aya anu suci dari dosa ayeuna? Ibu? Teu aya nu ngangkat tangan hadiahna umroh? Teu aya? Ah, berarti di dieu mah laleres, Pak. Damun aya nu ngangkat tangan eta dosana, so suci namanya. Apa Bu? So suci namanya, karena merasa diri tidak berdosa. Kenapa? Seiring berjalannya waktu kesucian itu ada yang luntur, ada yang terkontaminasi. Karena sangat besar kemungkinan 1 salah asuh, 2 salah didik, 3 salah gaul, 4 salah bacaan, 5 salah guru. Akhirnya apa? Fa abawahuma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Faktor lingkungan, faktor lingkungan. Makanya Profesor Kazuo Murakami pernah menjelaskan, Pak, manusia itu sangat terpengaruh oleh 3 faktor. 1 genetik, 2 pikiran, 3 lingkungan. Nah ini Pak, lingkungan. Nah makanya Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kesimpulannya berdasarkan pengantar ayat tadi, lalai itu dia punya perangkat yang Allah berikan. Sekali lagi, lalai itu dia punya seluruh perangkat yang Allah beri, yang Allah kasih, tapi tidak digunakan untuk memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah makanya pintu yang pertama yang menjadikan orang tidak istiqomah atau lalai, 1, hati yang kotor. Apa Bu? Hati yang kotor. Diawali dengan ilustrasi Pak. Kintena ya, kintena pami dipayuneun aya kaca eunteung. Lajeng ku urang teh disorot ku senter. Malik teu cahayana Ibu? Malik. Mantul Bu? Mantul. Sebesar apa pantulannya? Sebesar apa Pak? Ibu, Akang, sebesar apa pantulannya? Halo? Ibu Gusti menirudet kieu atuh. Sebesar apa? Perasaan ilustrasinya ringan. Sebesar apa Bu? Sebesar cahaya yang dipantulkan. Kan begitu? Kalau di depan ada cermin, lalu kita senter dengan cahaya, maka dia akan memantulkan cahaya sebesar cahaya yang disorotkan. Kan begitu? Dan apa yang terjadi jika cahaya itu, jika cermin itu 1 kotor, banyak noda, banyak debu, banyak cat, bisa mantul nggak Bapak Ibu? Enggak deh. Bisa Ibu, bisa mantul, tapi mantulnya tidak sempurna gitu. Tiasa mantul Pak, tapi teh sempurna, da kotor teh cerminna gitu. Apalagi cerminnya lamokot Pak, kuletak misalnya sangat kotor, sangat kecil, dia akan membalikan cahaya tersebut. Itulah hati kita Pak, itulah hati kita. Mun hate kotor, mun hate berdebu, kita itu sulit untuk memantulkan cahaya Allah. Karena cahaya Allah itu berupa hidayah, tidak pernah habis. Cuma kadang yang gerhana itu hati kita gitu Pak. Yang gerhana itu hati kita.
Kalau terjadi gerhana misalnya, kenapa bumi gelap di malam hari? Oh iya, bulan